Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Sinting. Ayeuna kantun bagian anu ka 10 ka 11. Tekarawasnya panutas dugi ka anu 11 na deui. Atu sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng intina mah ngarah langkung sumanget deui ka si Mamang dina medarkeun ieu dongengna. Di komen jeung di share nya anu saseueur-seueurna. Lainna naon Mamang mah sok binga upami maosan kana komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Komo nya upami dipangsarekeun mah. Dina Twitter, dina Facebooknya, dina Instagram, dina TikTok lah seueur-seueur deui media sosial anu tiasa diangge media kangge nge-share-nya, membagikan link, ngarah seueur deui anu ngiring ngabandungan sareng nyakseni ieu jejer carita dongeng Jaka Sinting. Atuh sateuacana Mamang neraskeun ieu hanca. Langkung ti payun Mamang sajang ngahaturkeun nuhun ka kanu parantos masihan amunisi pulsa kasih Mamang ya. Ngaturkeun rebu nuhun lak seketi kabingahan. Pamugi kasayan aranjeuna sing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala anu langkung-langkung ti anu dipasihkeunana. Nya sakali deui ngaturkeun sewu nuhun ka anu parantos ngintunkeun amunisina nya kuatana sareng pulesan. Hatur nuhun Mang ya, hatur nuhun. Atuh ngarah teu nyangklong ting kana waktos sumangga urang lajengkeun deui ieu dongeng Sunda anu judulna nyaeta Jaka Sinting bagian anu ka 11na. Kumaha cenah? Satrasna kamari teh nembe dugi ka Basar Kawi nempo aleutan-aleutan Ki Kartobi kitu nya. Kumaha cenah salajengna? Sor cikopina betot simbutna pageuhan heula tali kolorna bisi merezel morosot tengah jalan. Tumpak tungdung des. Singgetna carita. Atuh rombongan Ki Kartobi teh geus meh deukeut ka tempatna Basar Kawi. Atuh sanggeusna abringan anu dipimpin ku Ki Kartobi deukeut ka pelebah dariukna Basar Kawi katut balad-baladna. Juga jeleng we, Basar Kawi teh ngagajleng ngahalangan jajalanan anu keur leumpang. Corelak jeleng. Heupeulah. Rek kamarana ieu teh euy. Oyah kiwari masih kene leleweungan. Hayo, eureunlah. Pokna Basar Kawi bari ngajaga hareupeun Ki Kartobi. Atuh Ki Kartobi manehna kaget. Sabab teu nyangka bakal aya anu nyegatan ka manehna. Naon bakuna silai? Make jeung tatanya sagarupa ka dewek. Aya ku jumago wawanianan ilai megatan jalan dewek. Saha ilai ing sabenerna? Ceuk Ki Kartobi Malik nyereng ke Basar Kawi. Halus. Halus euy ditanya kalah Malik nanya. Tapi teu naon lah. Bisi silaing kabeh can apal mah nya dewek pisan anu katelahna Basar Kawi deuleuk. Gegedug paguron lancah maung anu kakoncara taya duana. Nah nya wa Andika ha. Ceuk Basar Kawi polontong pisan nyaritana teh. Asa aing jadi gegedug paguron lancah maung. Anu pastina kabeh oge sarieuneun ngadengina teh. Kitu pamikiran Basar Kawi. Sombong pisan Andika aki-aki lebokeun jurik. Aki-aki tujuh mulut bari geus bae ketang buluan mulutna oge. Sugan sia teh sabenerna can apal deh ka dewek. Ceuk Ki Kartobi Malik muncereng bari maju ka hareup nyerenteng ka Basar Kawi. Edan sia, para jurik tetelos ya monyet. Nya capek teh sakadaek sangeunahna padongna. Abong bibir teh deungkuleh ta teu tulangan. Sugan hayang modari lain teh. Ceuk Basar Kawi jug ngaburingkal we amarahna. Asa ditincak hulu. Pangrasana manehna teh. Teu talangke deui. Ngan corela jeleng.
dasar kawi. Harita kene manehna ngadiuskeun peureupna rek ngagedor carehamna ki kartobi. Atuh nempo kitu. Ki Badrun jeung Ki Sugri oge teu cicing. Maranehna jung jeleng maksudna rek ngaraponan Ki Kartobi. Tapi anak buahna Ki Kartobi oge geus teu kudu diparentah deui. Opatanana langsung laluncatan ka hareup ngaharadang Ki Sugri jeung Ki Badrun. Atuh gerwe campuh garleuweut pada-pada embung ka piheulaan abar. Pamikir Ki Badrun jeung Ki Sugri mah samarukna lawan teh jalma biasa anu teu mibanda elmu bela diri. Hal eta hiji kasalahan gede pikeun maranehna dua. Kusageprakan oge maranehna teh mindeng kabeunangan anu akhirna mah ngadon terus undur-unduran ka dese ku anak buahna Ki Kartobi. Cilaka euy, geuning lain jalma atah-atah lawan urang teh euy. Jeuk Ki Badrun kituna teh bari terus babalicetan nyingkahan panarajang lawana anu beki dieu teh jiga bagong bayangan wae nyerangna teh. Puguh ge balat-balat bah bedog mah. Cek kamari oge elmu kanuragan jeung kapadukana teh kabeh oge rata-rata geus aya di tingkatan anu luhur. Siak, ceduk, cebet, cekok, dah, wadaw, eleh. Dina hiji kasempetan mah akhirna Ki Badrun jeung Ki Sugri teh teu bisa manggap mulia deui. Awakna pating gerdebut nangkarak bengkang kakeunaan ku tajongan teunggeulan andelana balan Ki Kartobi. Awakna asap panas nyak serak tetempoan ranyai kararoneng sirana lungleng teu paruguh tetempoan. Anu akhirna les duanana kapiyuhan teu inget di bumi alam bari ngabebengkang nyangkora luhureun jukut gari. Atuh nasib basar kawi oge teu jauh beda jeung balad-baladna. Puguh Ki Kartobi teh jauh tingkatan pangabisana dibandingkeun jeung basar kawi mah. Nya oge basar kawi kasebut kekentong paguron lancah mau. Akhirna mah manehna teh ngagedebut teu kuat ngayonan kahebatan elmu Ki Kartobi. Saperti harita basar kawi geus ngadiuskeun deui peureupna. Da ayeuna mah nganukur lemor da bedogna tiap potong alatan tarung jeung jaka sinti. Eta peureup anu buleud bari badag ngadius bangbaraan rek ngagedor carehamna Ki Kartobi. Tapi sakilat pisan Ki Kartobi harita newak kana peureup basar kawi. Seak syuk uskap kerek siuk cebrot keduk celebet tes jekuk wadaw jengkang ketebut. Basar kawi ngagedebut harita kene beunang leungeunna diparieuskeun satuluyna mamarasna diteje ku Ki Kartobi. Kurang ajar sia kucu magot teuing sok kudang deui sia. Pan sia teh jago ti paguron lancah mau lain anu kasohor sok kudang deui sia lamun nyai kawani der lawanan dewek deuleu. Rek sajurus dua jurus ngalahan rek 100 jurus diladenan ku kaula mah deuleu. Hayo nang tu ceuk Ki Kartobi kituna teh bari ngajejeg dadana basar kawi satarikna pisan nincakna. Atuh basar kawi meni kuat ka asa ditindihan ku batu segede gunung we harita teh. Basar kawi teu bisa nyuara panona katempo meni burial buncelik nahan ka nyeri. Bisi lain hayang nyaho ye dewek sabatur-batur teh mangrupakeun komplotan anak buahna bah bedog deuleuh. Apa teu ilaing ka bah bedog? Ceuk Ki Kartobi nyenta ka basar kawi anu keur humargung bari dadana ditincak ku manehanna. Gebeg. Basar kawi pohara ruaseunana. Manehna oge nyaho ka mbah bedog mah. Paingan we atuh. Manehna teu manggap mulia ngayonan Ki Kartobi. Basar kawi oge apal balad-baladna bah bedog teh rata-rata ngabogaan elmu kapadukan anu luhur jeung ajian-ajian anu araheng. Can lamun geus ngaluarkeun bedogna mah beda deui urusan, kahebatanana leuwih ngaronjat. Atuh singkatna carita, akhirna mah basar kawi jeung kadua balanda maranehna ngaku kana kahebatan Ki Kartobi. Nyaeta salah sahiji murid andelana bah bedog. Basar kawi oge sadar sapinuhna
Yen wawasen Ki Kartobi salaku muridna Bah Bedog geus sakitu hebatna komo lamun Bah Bedogna tangtu lain lawaneun manehna elmu kadigjayana teh. Duh hampura Rai Kartobi yeuh. Hampura Abah geus kumawani ka Ai Kartobi. Ayeuna mah Abah jeung ieu dua murid Abah teh rek milwe ka anjeun Ai. Sakalian hayang panggih jeung Bah Bedog. Sugan we bisa kitu tah Ai Kartobi. Ceuk Bah Sarkawi negrakeun kana eusi hatena. Lamun perkara ditarima jeung henteu nama. Abah katut dua murid Abah ku guru kuring. Nya kuring oge teu apal palebah dinya mah. Ngannya hayu we ari rek milu ka kuring mah. Temal Ki Kartobi bari cengkat tuluy leumpang deui dituturkeun ku balad-baladna. Atuh Bah Sarkawi oge teu loba catur. Tuluy manehna jeung baladna anu duaan teh naluturkeun kana abringan Ki Kartobi. Gancangna carita Ki Kartobi jeung balad-baladna pon kitu deui Bah Sarkawi jeung Ki Badrun katut Ki Sugri. Geus aranjog ka tempat anu dituju. Nyaeta tempat panyumputanana atawa markas besarna Bah Bedog. Sanggeus sakabeh barang-barang hasil garongana diampihkeun ka tempat paragina. Tuluy sararea arasup ka imah Bah Bedog. Imah anu pohara gede tur legana. Dijieuna oge tina kai golondongan. Atuh bilik jeung hateupna oge make injuk anu kekep tur rekep. Sarua wae ketangnya kekep jeung kerep teh eta kene sabenerna. Saha eta manusa anu tiluan teh Kartobi jeung aya pamaksudan naon pangna joran ka dieu ceuk Bah Bedog ngomongna pegat-pegat. Bah Bedog cumarita nalika geus karumpul di jero markasna nyaeta imah anu tadi dicaritakeun teh geuningnya kumaha anu aya di jero eta leuweu harita teh Bah Sarkawi jeung baladna aya di jero eta imah teu wani tanggah maranehna teh serab ku pamurna Bah Bedog anu memang dedeg jeung rupana oge teu parok jeung batur salianti beungeutna anu pikasieun teh nyaritana oge menit teu dinding kelir pegat-pegat jaba sugal jeung kasar abong manusa anu teu ngambeu kana bangku bagbagan agama. Katempo dina cangkeng kenca katuhuna ngagaplok Bedog meninga gangsar. Panjangna teh nepi ka antel kana tanu. Jabarubak duarna oge Bedogna teh. Digigireuna kenca katuhu ngajega anak buahna. Nyaeta dua urang murid andalanana anu tayalian ti Kisobala jeung Kisobali sarua maranehna oge. Bebeungeutana teh teu eleh pikasieuneuna jeung guruna teh. Dina cangkengna ngagaraprek Bedog meni papanjang-panjang jeung paloba-loba deui. Kisobali mah komo aya kana lima Bedogna. Ngagaraplok dina cangkengna kenca katuhu uyuhan teu beurat jeung teu ridu mamawana. Leuheung Kisobala mah Bedogna teh teu loba-loba teuing teu jiga Kisobali. Ukur dua we Kisobala mah sarua jeung guruna. Tapi teuing ketang teuing ditunda heula sawareh meureunan lamun rek ngarampok tuluy dibawa kabe. Atuh ngadenge pananya seperti kitu tinu jadi guruna mah Ki Kartobi deureg-deureg wae nyaritakeun naon rupa anu geus karandapan jeung pengakuan ti Bah Sarkawi. Cindekna mah Bah Sarkawi jeung kadua muridna teh rek bilu ka Bah Bedog rek gabung jeung komplotan Bah Bedog. Tekung silila Ki Kartobi mungkas caritanana. Ah, kitu Bah. Bobot sapanon, bobot pangayom timbang tarajuna mah Bah. Eta mah nyanggakeun we kumaha Abah salajengna mah. Bah Bedog. Tua ka nyarita, ngadenge kitu ti Ki Kartobi teh. Panona rutret kana tiluan, jiga nu hayang neuleuman kana eusi hate Bah Sarkawi jeung kadua baladna. Naon maksud silaing teh pangna boga niat hayang ngilu ka komplotan dewek euy? Tanya Bah Bedog matana mureleng ka Bah Sarkawi. Da manehna mah geus bisa neguh yen Bah Sarkawi teh pasti gegedugna
ti eta jalma nu tiluan. Basar kawi rada ngahea panas hatena. Ngadengi ucapan-ucapan bah bedog anu kasar garihal jeung teu matak pikangeunaheun. Sabab salila ieu teh kamanehna mah KBOG ngarajenan jeung harurmat kangaranan guru ti padepokan lancah mau. Tapi nyawayahna we manehna kudu nahan eta rasa. Sabab manehna oge sadar bah bedog teh lain pilawaneun dirina. Boro ka bah bedog pan ku kikar tobi oge manehna teh geus teu manggap mulia. Sumuhun Abah, kuring jeung ieu dua murid kuring teh sajanga hiji we jeung Abah. Eta oge lamun Abahnya tujuan jeung narima kitu tabah. Temal basar kawi nyaritana teh asa teu pati nyambung. Boh dina jejer carita, boh dina kecap-kecapna, oge dina basana sakapeung lemes sakapeung kasar atawa make bahasa anu teu loba. Eta sakabeh teh ku alatan dalangna teu pati fokus. Idena poek ngadongingna teu boga bako-bako acan mah ieu teh duh. Para wargi sadayana, gancangna carita basar kawi jeung kadua baladna. Ngahiji jeung komplotan bah bedog ayeuna mah. Nepi kadanget harita teh geus leuwih ti 3 bulan. Sabenerna mah ari hate leutik basar kawi geus mimiti ngarasa bosen. Mimilu ka komplotan bah bedog teh. Sabab didinya mah manehna taya anu ngahargaan. Teu jiga di pagurona pan goreng-goreng oge manehna teh gegeduk ti hiji paguron lancah meong. Tapi da memang ti awalna oge manehna mah aya maksud jeung tujuan anu tangtu. Pangna daek biluk jeung komplotan bah bedog teh. Kahijina mah hayang nulung hayang mulungan elmu bah bedog. Nyaeta dina hal ngulinkeun pakarang bedog. Da manehna mah can pati mahir dina ngulinkeun bedog teh. Kitu oge lamun seug adu hareupan jeung musuh anu sarua mau bedog. Nya ari keur ka jalma-jalma anu handap mah elmu silatna meujeuna manehna oge dina ngagunakeun bedog teh. Atuh anu kaduana mah manehna teh hayang boga batur pikeun ngayonan atawa meruhkeun jaka sinti. Anu salila ieu geus ngacak-ngacak kana kahormatanana geus kawiwirang ka dirina diareupeun anak buahna sorangan. Jadi sanajan geus teu pati purun oge manehna teh kapaksa wae nurutkeun naon-naon anu diparentahkeun ku bah bedog. Seperti dina waktu harita kadenge bah bedog cumarita mere parentah. Silaing wayahna peuting ieu jeung kadua balade silaing kudu marengan kisobala pikeun ngajalankeun operasi kalembur anu dilebakeun pasir hileut. Omat ulah nepi ka mawa karep sorangan dina engke prak-prakna teh turutkeun we sakumaha parentahna kisobala kitu ta euy. Ceuk bah bedog paparentah ka basar kawi jeung Ki Badrun katut Ki Sugri. Nya pasti bah kuring mah kumaha anu marentah we. Anu penting mah bisa hasil jeung bisa bebeunangan bah. Tembal basar kawi hatena mah rada ngagendog ari dina jero hatena mah. Diparentah seperti kitu ku bah bedog teh. Biasa nama apanan manena anu sok paparentah ka anak buahna teh. Heeh. Syukur atuh ari ngarti mah sarkawi. Sok bral atuh gerak mariang ayeuna mah mengpeung sore kene pokona mah sakur barang-barang anu payu kana duit oge sagala ingon-ingon mah rampid we kabeh ulah disesakeun deui. Samalah lamun aya randa anu rada montok-montok mah bawa we sakalian ieu teh Abah
geus lila teu ngarasaan renyahna randa. Ceuk Bah Bedog, kituna teh bari ditungtungan ku ngak-ngak seuri ngan tapi pegat-pegat seurina oge. Katembong huntuna Bah Bedog anu harideung, mata kukurayeun bulu punduk pikeun jalma anu nempona. Atuh akhirna mah bral we. Eta anak buah Bah Bedog anu dipimpin ku Ki Sobala teh arindit muru ka lembur. Lembur pasir hileud. Kabeh teh aya kan 8 urangna kaasup Bah Sarkawi jeung 2 baladna. Sanggeus aya di sisi pilemburan, reg Ki Sobala ngarandeg. Sararea oge milu eureun leumpangna teh. Aya naon ki euy nepi ka eureun sagarupa ki? Ceuk salah saurang baladna jiga nu panasaran. Kela euy. Tadi teh asa aya nu ngukuntit kana abringan urang sararea euy. Tembal Ki Sobala bari rurat reret. Kasabudeureun eta patempatan. Atuh sararea jadi milu rarat reret tapi da poek we harita teh teu katempona naon. Teka tampon kumaranih nama sarua jeung Bah Sarkawi oge teu nempo aya anu nyurigakeun. Tapi bener seukeut pisan pirasatna Ki Sobala teh. Da jeung nya atuh tibarang maranehna asup ka eta lembur oge, malah ti saacana asup ka eta lembur. Komplotanana memang geus aya anu nuturkeun dedemitan. Padahal lamun ceuk pikir eta nu nuturkeun marehna teh da moal katempo sabab jauh jarakna. Tah di dieu kahebatan elmuna Ki Sobala anu bisa ngarasakeun ayana musuh sanajan barican katingali jeung teu kadenge gerak-gerikna. Siuk, pelewer, pelesat, pelesat. Ki Sobala harita sakilat ngalungkeun 2 bedogna kalebah rungkun dampuran cau anu aya di sisi balo. Memang manehna mah geus mahir dina urusan ngalungkeun bedog teh. Salila ieu can kungsi meleset kana inceranana. Atuh sararea pating raringe kaasup Bah Sarkawi jeung baladna. Tuluy Ki Sobala muru ka eta rungkun cau, corelat, jeleng, cergedeg. Nalika Ki Sobala geus nepi kana rungkun cau, pas ditempoan tetela tayana naon di dinya teh bedogna narancap 2 nanak kana bodogol cau. Burang ajar montong laku demit kitu euy. Lamun bener aya kawani mah bijil sia bangsat, sok kaluar. Ulah ngadon ngeureuyan ka dewek Si Sobala deuleu. Pokna bari nulak cangkeng padahal mah puguh manehna teh bangsatnya. Nudingkeun we ka batur bangsat, bangsat teriak bangsat atuhnya. Poharanya. Tapi tayanu nembalan. Sararea ukur pating polohok. Can ngartieun kagegedugna ngomong ka saha-sahana. Tapi siu keletak wadaw. Si Karsa salah saurang baladna teu pupugu jeung ngoceak bari kekerempengan. Kunaon sia teh Karsa? Tanya Ki Sobala nyamperkeun ka Ki Karsa. Aduh, iya, aduh, leungeun aya anu maledog mane nyeri jeung asa kompir kieu Kang euy, teu bisa digerakkeun Kang. Pokna bari sungar sengir nahan ka nyeri. Padahal mah ukur di baledog ku batu sagede kaleci. Ngan tapi balukarna matak nyeri kacida ku Si Karsa mah. Atuh sararea jadi taraki-taki. Yakin aya jelema anu ngadodoho jeung rek ngabongohan ka maranehna. Bah Sarkawi katut kadua anak buahna leungeuna geus pating ragamang kana perah bedogna masing-masing anu ngagaraplok dina cangkengna. Anu sejena oge sarua sarieun ka piheulan abar ku anu rek ngabongohan. Edan sia, dasar pengecut. Eueuh kawani, kaluar sia. Hayo sing hareupan aing ieu Si Sobala. Keluar! Ceuk Ki Sobala beuki muncak amarana sasatna asa dicogado. Hehehe. Rek kamarana tuh peting-peting kio jeung marawa bedog sagarupanya. Pasti rek ngagarong deui ieu mah nya. Kadenge aya nu ngomong dibarengan jeung cikikikikan.
Atu sararea ngareret kapelebah datang na eta sora. Breh. Katempo aya jirim keur ngabedega nangtung dinu poek. Untungna mah eta jirim teh make baju bodas jadi atra katarempo ku sararea oge. Konyok. Si Jaka sedeng paingan. Abah mah tadi oge geus nyangka we pasti eta mangklukna. Cek basar kawi kitu nate ari hatena mah mimiti teu pararugu. Da memang seberapa kali bentrok oge can kungsi menang manehna ngalawanan Jaka Sinting. Sahabat, saha si Jaka Sedeng teh? Tanya Ki Sobala ngareret ka basar kawi bangun panasaran. Wing mah lain Jaka Sedeng, lain. Ngaran Wing mah ayeuna mah geus diganti jadi Tatang Suhadma ngaran kuring mah. Jaka Sinting ngaleleweanan. Matak nafsu pikeun jalma anu ngadengena. Hei, sakabeh anu waraya di dieu, malunur. Keun ku dewek digayemna jalma saperti kieu mah. Mangkuk anu ki patut mah ku dewek dihakan euy. Paling oge sakeupeul jeung baju anu ki patut mah. Ceuk Ki Sobala mere parentah ka anak buahna, sangkan malundur. Atuh sarea oge malundur. Komo Abah Sarkowi jeung Ki Badrun katut Ki Sugri mah. Atuh we dititah mundur teh, da memang geus taya kawani deui pikeun adu hareupan jeung Jaka Sinting mah. Bah euy, ari uing mundur entongnya ba. Lamun mundur kuring rek mundur ba. Ceuk Jaka Sinting kalah ngalelewe ka Ki Sobala teh. Kurang ajar bangsat sia. Di podaran ku dewek kunyuk. Saha anu bangsat ba euy saha? Apa anu bangsat mah Abah sorangan lain anu rek babadog ka peungeusi pilemburan. Kunyuk sia, rasakeun sia modar. Hop, iya. Acurelat, jleng. Ki Sobala geus teu bisa deui nahan amarahna. Harita nempo Jaka Sinting anu sikepna estu ngaleweanan nakeranan kadirina ngan sabrut wae manehna naraja bari dua leungeunna geus nyekel deui bedogna anu dibaledogeun ka Jaka Sinting. Syuk syuk wer bersat syuk syuk wush. Sedangkeun ari basar kawi jeung kadua baladna harita sakabehna balad-baladna bah bedog oge anu harita ngilu ka Ki Sobala. Tewaka ngayakeun tindakanna naon sarea oge ngadona rangtung we lalajo gegedugna anu rek tarung patutunggalan ngalawanan Jaka Sinting. Kurang ajar sia monyet anakna modar sia. Up iyaaat Ki Sobala teu kagok manehna teh langsung ngagunakeun dua bedogna nyeleber rek nguak ngawik awak Jaka Sinting. Et eta meni sadua-dua bedogna waduh kitu nate bari langsung ngalabuhkeun awakna seacuk wush gedeblung plos atuh dua bedog Ki Sobala teh ngadon laju nyuruntul ka tukangan Jaka Sinting nyamos ka darangit. Puguh we Ki Sobala teh jadi kabawa ku tanagana sorangan. Untungna manehna lain jawara anu deet ku pangalaman. Manehna gentak malikeun awakna 200 derajat lamun aya kitu ogenya 200 derajat. Demi ari Jaka Sinting awakna langsung ngagorentel ka hareupeun basar kawi anu keur nangtung di dinya. Siacuk wus wut wut gorentel gorentel gorentel. Sanggeus Jaka Sinting aya di handapeun sukuna basar kawi. Hiat siuk cekuk celebet tes wadaw tepak tetatapa sini deui suku Jaka Sinting bari gerak salto memeh ajeg deui dina lemah suku katuhuna hideung nyamber kana mamarasna jeung kakemplongan basar kawi anu teu nyangka seutik oge atuh basar kawi edan edan dasar anak monyet sia kunyuk nah kalah narajang ka dewek pan keur taruna oge jeung Ki Sobala sia teh kurang ajar. Cek basar kawi kitu nate bari tibuburan jat mundur leungeunna nyekelan gadona jeung kekemplongan anu karasa seueul. Ah bebas we gelut mah ba
Dasar apanan abah oge musuh uing lain. Cuk jaka sinti kalah ngoconan ka basar kawi teh. Atu antuk nama nyongkap amarahna basar kawi di podaran bener-bener siaku dewek bangsa serepa. Basar kawi hari tanggal lugas bedogna maksudna mah rek langsung dipake ngadek sirana jaka sinting anu karak pacuhna tuh. Hop kela mundur sarkawi mundur montong wakap pipilewan dele rapikeun aing lagi dele manya munaran manusia sedeng seperti kieu bari awakna ipis kudu dikeroyok sagarupa hayo mundur ku dewek di podaran jal manu kieu mah dele mundur ceuk kisobala nyerenteng ka hareup kareupeun jaka sinting bari nyabetkeun deui dua bedogna siasuk wush sedengkeun basar kawi oge akhirna mah mundur deui bari ngahegak ngatur napasna nafsu anu ngagudag dina jero dadana panona mureleng kalebah pakalangan nempo jaka sinting anu keur butbet nyingkahan sabetan-sabetan bedogna kisobala bari teu wale dibarung jeung ciciri hilan eta jaka sinting dina enggoning nyingkahan panarajang kisobala teh estu matak gemes jeung aral pikeun kisobala mah anu asa dicogado ku budak satepak bari sede sabetan-sabetan bedogna teh can aya anu meneran estu ringasna keranan jirimna jaka sinting manehna anu geus malang melintang di dunia kajawaraan asa kakara manggih lawan anu seperti jaka sinting mah. Nepi ka dina hiji kasempetan si asyuk wus bakatku geus nafsu jigana teh kisobala kadua bedogna dibaledogeun deui ka jaka sinting tapi ayeuna mah jaka sinting oge teu nyingkahan manehna ajeg nangtung mapag eta dua bedog anu keur pating balasat muruh ka awak manehanana sanggeus kira-kira sakira-kira sameter deui si asyuk berat trak petok eta dua bedog teh langsung paroto dipapag ku tongkat jaka sinting anu salila ieu nyelap dina cangkengna atuh kisobali nempo kitu manehna nepi ka undur-unduran kaget nempo kahebatan tanaga lapisan jaka sinting anu sakitu luar biasa manehna jadi leungit kawanina sabab eta dua bedog teh mangrupakeun pusat elmuna ayeuna dua bedogna geus potong atuh percuma pikeun manehanana nuluykeun deui eta taruk gancangna carita akhirna mah kisobala jeung balar-baladna kaasup basar kawi katut kedua muridna teh tu untupan deui ngayonan kahebatan jaka sinting maranehna malabur pating pelesat pating jorelat ngejat ninggalkeun pakalangan rek balik ka tempatna deui ka tengah leuweung anu keur didaguan kubah bedog ngan tapi jaka sinting teu cicingeun ayeuna mah manehanana corelat jeleng ngabelesat jadi ngudag karombongan kisobali terus lelumpatan ngagunakeun ajian kidang kencana singkatna carita satuluyna eta jaka sinting teh nepi oge antuk nama ka tempat cicing pangajerkanana bah bedog sanggeus nepi ka tempat bah bedog atuh anak buah bah bedog teh cari cingeun satuluyna manehna jaka sinting diraponan ku sakabeh balad-balad bah bedog kasup murid andalanana bah bedog nyatana kisobali jeung kartobi tapi sararea oge taya anu manggap mulia yang harapan kehebatan jaka sinting ulah boro murid-muridna anu tingkat pangabisana masih hararanda dalah kisobali jeung Ki Kartobi oge boborot kesang harita teh nepi ka teu bisa menge deui ngayonan jaka sinting anu memang lain tandingan maranehanana kurang ajar sia dasar monyet bodog jeung aing sia mah pilawaneunana sia sinting ceuk bah bedog kituna teh manehanna bari ngabedega mulak cangkeng satuluyna bah bedog ngegajleng ngabelesat majuna rajang ka jaka sinting
Tekagok, deui bah bedog teh, manehna langsung ngaluarkeun jurus-jurus bedog andelanana. Dua bedog muter lir kolecer. Aduh, eta bedog meni jiga kolecer. Jadi lir jeung pusing ngabau nu guanang oge. Ceuk Jaka Sinti ngaleleweanan kabah bedog. Puguh we tumerapna kabah bedog mah. Lain deui matak ngagugudugna amarahna. Asa dilonyeng ku budak satepak anu ceuk pamikirna moal sakumaha pangabisana. Sakitu anak buah andalanana kabeh eueuh anu manggap mulia teh. Can sadar-sadar kene bah bedog mah. Modar sia ayeuna mah rasakeun sia. Hiya! Belesat, belesat. Harita. Dua bedogna bah bedog teh langsung nyeleber. Ngarahkan awakna Jaka Sinti dina kacepetan gerak anu hebat luar biasa. Meh teu katempo ku panen jauh panon biasa. Bakat ku cepetna gerakan bah bedog. Seak siuk trang, trak trang, trak trang siuk cekuk, cebret, celekuk. Wadaw! Bangsa sia kunyuk nyeri. Teka nyawan tingku mah mimitina. Awak bah bedog nyao-nyao geus nyangkorah di handa. Tapi kurijal manena udang deui. Satuluyna kalawan teu mere kasempetan ka Jaka Sinti. Manehna ngarangseg nyerang ku jurus-jurus ulin bedog andalanana. Memang nilik dina ilmu silat atawa kanuragan mah babedog teh teu pati ojoy. Manehna ngan ukur ngandalkeun tina ngurinkeun pakarangna we wungkul. Tapi sarua bae jeung balad-baladna anu tiluan tadi. Manehna oge teu bisa ngarubuhkeun Jaka Sinting mah. Kalah manehna we anu mindeng kabeunangan nepi ka dina hiji kasempetan mah manehna teu bisa nakis deui, teu bisa nyingkahan gempuran tina Jaka Sinting. Tonjokan, tajongan jeung peupeuhan siak siuk cekuk cerebet geduk cekuk pas wadaw toba koyang kedebut. Awak bah bedog kontan ngagubrag katuka nangkarak bengkang katempo tina juru bibirna keluar getih hideung manila lambara kakeunaan ku teunggeulan andalan Jaka Sinting. Hampura bah euy cangkeul atuh da uing mah bah. Hayo we nempokeun anu mueh-mueh bedog ari keunaan teu. Sok ah ayeuna rek kumaha deui bah ari geus kieu bah. Ceuk Jaka Sinti ngajaga hareupeun bah bedog anu keur haharagungan bari nyekelan badana anu rasa remuk. Keur kitu basar kawin nempo yen bah bedog ngajongkeng luhur lemak manehana teu cicingeun culelak jeleng. Basar kawi harita maju ka hareupeun Jaka Sinti bari jeung hate geus peot oge maksakeun nyarita bari jeung angger ari susumbar jeung songongna mah. Hei Mangkluk Sinti, ingetkeun sia dewek sabatur batur dina hiji waktu geus pasti bakal ngayakeun balitungan deui deuleuh. Ayeuna mah kulantaran ieu dongengna rek ditamatkeun, nyang geus we nepi ka diheula nya. Engke urang sampeur jeung tuluykeun dina lanjutan Jaka Sinting anu judulna Si Rancung. Jadi inget tuluyan ieu dongeng Jaka Sinting nyaeta Si Rancung. Ingat engke Bandungan kusarea. Tuluyan Jaka Sinting bakal dipedar Kumang Agus dina channel dongeng Ki Agus Jago. Kadenge ku ileng Jaka Sinting. Keur kitu hey, sarkawi awas ingka bisi cilaka ingka gebeg. Bah sarkawi kaget ngadenge aya nu ngajorowok tari. Pas ditingali bre katempo harita mbah bedog keur nyekel hiji mustika. Keluar sinar bodas dina eta mustika. Lila kalilaan eta sinar bodas teh nyuruwuk rek neumbrag kana awakna Jaka Sinting anu mana Jaka Sinting masih keneh kaya dina malaweuh. Atuh sieur bleg awak Jaka Sinting katembrag ku eta sinar. Jaka Sinting matana
brial lebun celik. Lila kalilaan awakna jaka sinting kabawa mui kuputeran saking hebatna tanaga anu kaluar tina sinar bodas eta. Jaka sinting beki tarik jeung hebat wae muterna. Bukna geus sarancung, peureum matana geus peureum, geus sepapias eueuh getihan. Ngan tapi lila kalilaan juk les. Awak jaka sinting ngiles bareng jeung ngilesna sinar bodas anu dipentangkeun ku Bah Bedog. Bari deui Bah Bedog oge manehanana ngarajuk kaget sabab batu mustika anu dicekelna akur ngilu leungit. Atuh kulantaran kitu dina kayaan anu serba keur bararinggung jeung raruah saperti kitu. Eleuh. Dongeng jaka sinting teh tamat wadia balad atai ofisial di mana wae ayana nyacag atunya. Ieu dongeng jaka sinting urang tamatkeun dugi ka dieu sabab dina carios salanjeungna geus lain jaka sinting deui tapi jaka sinting geus ngajanggelek janten si rancung da kitu nya. Jadi jaka sinting geus barobah wujud jadi si rancung. Atuh kumaha lalajenganna nya urang Bandungan wae nya. Salajengna mah dina guaran dongeng carita anu judul nangkin si rancung anu insyaallah baris dipedar ku Mamang dina channel anu hiji deui nya eta dina channel dongeng Ki Agus Jago. Kitu nya. Atuh sateu acana Mamang amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana ngaturkeun saeunuhun laksaketika bingan ka sadayana anu tetep setia manco ngiringan ngabandungan nyakseni kana jejer carita dongeng jaka sinting ieu anu insyaallah engke lajenganna dina guaran anyar anu judulna si rancung. Kukitu kukieuna. Yuk ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.